Artinya menetapkan sesuatu perkara kepada yang lainnya atau mentiadakan sesuatu perkara dari yang lain serta tidak menunggu hasil penganalisaan atau sering terjadi dan tidak menunggu atas penetapan syar'i. Materi kata min ghairi tawaqqufin ala qadari wa rawati wadi'in ay wala istinadin syar'i adalah mengeluarkan ketetapan hukum adat, karena ketetapan hukum adat berdasarkan pada sering terjadi, dan mengeluarkan ketetapan hukum syara karena ketetapan hukum syara ditangguhkan pada adanya ketetapan dari Allah dan Rasulnya. Sedangkan yang ditetapkan oleh hukum akal adalah proses yang sebelum umat manusia diciptakan dan rasul-rasul diangkat, dan bahkan sebelum alam ini diciptakan. Jadi proses ketetapan hukum akal ini jelas tidak ditangguhkan kepada ada atau tidak adanya akal, karena sebelum akal diciptakan, ketetapan hukum akal sudah ada. Perhatikan contoh berikut ini. Ketetapan hukum akal Allah ada, oleh karenanya Allah kuasa. Ketetapan ini tidak ditangguhkan kepada adanya akal, ada atau tidak adanya akal, tidak mempengaruhi kepada ketetapan bahwa Allah itu ada. Lalu kenapa disebutkan hukum akal? Jawabnya adalah karena isi ketentuan hukum akal diketemukannya oleh akal. Hal ini tidak berarti adanya ketentuan hukum akal setelah akal tercipta. Andai kata ketentuan hukum akal dan persoalan ketetapan adanya Allah menunggu adanya pemberitahuan dari Al-Quran dan Al-Hadis atau berdasarkan kepada ketentuan hukum adat, hal ini akan menimbulkan proses daur yang mustahil terjadi, karena yang disebut daur adalah ad-daur huwa tawaqqufu syai'in ala syai'in akhar yatawaqqafu alaihi. Artinya, yang dinamakan daur adalah adanya sesuatu menunggu kepada adanya sesuatu yang lain, yang adanya sesuatu tersebut menunggu pula kepada sesuatu yang pertama. Contoh lain, iman kepada Allah menunggu kepada penjelasan Al-Quran dan Al-Hadis, sedangkan beriman kepada Al-Quran dan Al-Hadis pun menunggu pula kepada iman kepada Allah. Hal ini mustahil akan terjadi satu dan yang lainnya saling menunggu. Oleh karenanya, ketetapan adanya Allah adalah hasil ketetapan hukum akal. Lalu setelah manusia beriman kepada adanya Allah, akan percaya pula kepada Al-Quran dan Al-Hadis. Setelah percaya, barulah Al-Quran dan Al-Hadis dijadikan dalil. Bismillahirrahmanirrahim. Pasal ke-8 tahrif hukum akal. Sabadana beres terangkan iki hukum naon, iki hukum naon, patokanana bertemunya hukum akal adat kusabab naon, kapagina hukum adat kusabab naon, kusabab remang
kapecana tapi kajauh malingir demikian mana ulang wae nukan tilu aya hukum akal kapan dijelaskan tentang akal sirun rohaniun terakhir tentang takrif hukum akal. Hari takrif hukum akal makudu ayat takrif hukum nawan. Isbatu abril li abril awanabiyuhu anhu min ghairi tawakufin ala ibrahim wala wali hampir dengan kitab Kharidatul Bahiyah ayat 32. Jadi ngaran takrif akal adalah salian di hukum syara dan hukum adat. Dan sebab isbatu amrin li amrin aw nabiyuhu anhu min ghairi tawaqqufin ala tikrari. Ingali karena kita kan ngabedakeun min ghairi tawaqqufin ala tanpa menunggu karena sering dinaonan di pecahna. Berarti lamun sering dipecah mana eta mah hukum naon? Mana ngerti gitu ya. Jadi untuk membedakan hukum akal dan hukum syara, hukum adat kumaha? Mun hukum akal teu nadago kana remen kapecah. Berarti untuk membedakan naon ayat min ayat tarik min ghairi tawaqqufin ala ikrar membedakan yang naon hukum ada hukum adat menetapkan karena sebab naon sebab kapecah. Kedua wala wali tidak menunggu karena penetapan anak anu netapkeun. Berarti eta mah lamun nunggu netapkeun anu netapkeun berarti hukum naon? Hukum syara. Hukum akal mah satu hukum anu teu ngadago kana remen kapecahna jeung teu ngadago kana naon? Anu netepkeun anu netepkeun eta Allah jeung Rasul kana hukum naon? Syara. Dalil hukum akal akan terbagi kepada dua bagian. Dua bagian. Kesatu dalil hukum akal anu naon? Nakli. Kedua ayat dalil akal anu akli. Dari dalil itu terbagi dua. Kesatu ada dalil nakli, kedua ada dalil akli. Ari dalil nakli dalil anu bersumber tina Al-Qur'an sareng hadis. Batak lamun sifat wujud naon sareng Al-Qur'ana? Naon ta? Eta dalil naon? Al-Qur'an dalil naon? Nakli. Qul man rabbus samawati wal ard. Eta dalil naon? Dalil nakli. Kumaha dalil aklina? Wujudu hadhil ayat
iya pirang-pirang masuk. Jadi beda. Dalil naklimah, dalil bersumber terhadap dalil aklimah ladang naon akal. Sabab saur kamari penentuan akal beda nama manusia jeung makhluk jeung hayawan yang lain. Aya istilah akal naon ta, aya akal goriji, aya istilah akal naon akal goriji. Akal goriji itu akal naon? Lawan akal goriji itu akal, ukur eta akal mampu meyakinkan adanya Gusti Allah. Eta akal naon? Kekuatan untuk mengerti kepada adanya Allah. Kedua aya akal naon? Aya tauhid iman. Sabalina tina goriji akal anu tidak mampu memikirkan atas adanya eta mah akal dina naon? Asa satoba. Malah menjelma tapi teu apal eta kumaha? Jalma boga akal goriji tapi teu apal kana ayana Allah berarti kumaha? Kumaha? Dina surah Al-A'raf laqad darabna li jahannama katsiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika jelema boga otak tapi teu mikir ngaranna naon? Kal an'am teh seperti satu bedana urang mah otak mah teu mikir, teh mah mikir. Kalau mun jelema teu mikir berarti kawas naon? Gaweana teh hardoli dahar nambe KWC tuluy nambe teu mikirkeun naon salat, teu mikirkeun ngaji, teu mikirkeun duha dahar. Eta teh seperti naon tomat. Nah, sababna sabab otakna tidak dipakai. Jadi ayat jelema tapi kalangan, ari kalangan teh kawas naon? Kawas satu. Bahkan balum adol teh leuwih atah adol. Naon sababna? Sabab lamun hayawan teh melak samput. Pejiatkeun ku domba berarti membihakanna naonana. Ari tangkalna sok bihakan ku domba teh. Hari dinina usah dikali pulau mana sudah ada domba kena kali nawan paling pejiat kebon sampe dihakan pulau mana nawanana tapi jalma nu kawas domba ngaji tara sholat tara coba nu dipalingna nawanana arek daunna arek sampuna arek tangkalna sampurna komo eta makanan pokok tangkalna nyaah yang naon pelakan daun sampurna dinaon paling yang naon barang naon barang panehanana kabeh teh subhanallah anu sok maling lauk teh saha eta teh kasapi ya bisa paling lauk desa ada saya hari itu mah kalau masak halal ya nah jika luar kering dia nah anu sok palingan lauknya karena teh
Ari sero maling laukna usah dibedahkeun kan. Sudah kayak sero bawa ember gede atau bawa naon wadah gede wadah lauk. Tuli bawa ayangan. Tapi paling sero ngangkat laukna anu naon? Oh ayang di mana di lauk. Tapi lamun dia anu kawa sero apa langsung dibedahkeun. Beak sanawan. Sabarok berarti dolim kena sero dolim kena jelema kawa sero. Ari domba mangarsa kadar nahaka naonana dauna nu jiga domba mah kumaha beak dauna beak tangkalna diala sampeuna kok beak kabeh. Kayak akibat akal manusia tidak dibikin dipakai pemikiran karena ayana Gusti Allah. Tak ente memang untuk pesantren beri kenal lihat yang dengardi naon ngaji hese ngaji berarti jangan mana pikir. Tapi lamun tas ngaji ayo ka hese komunitas CS ya hese teh nyente atuh da kandar hese naon ya kayak problem yang betul bisa mana itu bisa. Jadi jalan teh muliana ku akal. Ketika akal urang di rumah disalurkeun kana kahadian, maka akal diri urang bakal naik. Tina naon tah? Akal anu tabii kana akal bari. Coba gara domba. Atawa sapi dina paragi beujit sapi dina gara teh. Sapi hiji beujit di tukang yang beneran tukang kena sapi dinuturkeun we. Cek aing malumpat. Waktu di beujit. Kamu mesti bere makan menuturkeun. Eta teh akalna akal tabiatna insting. Boga akal teh bangsa dihayam teh boga teh kebal. Lamun teu akal tabi mah bisa barang akal. Komo cing api-api wae dungkul padahal mana ada wan eueuh naon teh jelema eueuh boga langsung. Berarti ucing boga naon? Akal. Ngan akalna akal. Naon sabab disebut akal topi eta mikirkeun ngan sakadar pita ukur, terang pita. Pita ieu teh teu mikirkeun rukun Islam eta si ucing. Jadi lamun jelema geus teu mikirkeun kana agama eta jiga naon? Ucing tinggal pakai nyawa. Ulaika kal an'am. Maka dalil terbagi dua. Ke satu ada dalil naqli, yaitu dalil yang keluar dari Al-Quran sareng kedua dalil naon? Akli. Dalil ladang naon? Dalil akli terbagi dua, ada dalil akli ijmali dan ada dalil akli tafsiri. Kegunaan dalil ayat seberapa ayat til? Dalil kedua dalil akli. Dalil akli. Dalil yang sifatnya sederhana. Bahasa ulama dalil modern gitu. Mana contohnya di natijan sabita. Kemarin natijan dalilna aya Allah wujudu hadil. Ayana ieu pirang-pirang. Kata dalil ayana naon? Ayana Allah cuma dalilna dalil naon eta teh? Aklina naon ijmalin teh man DF kan cilok teu mikirkeun tauhid digana mikirkeun naon deui Allah. Kedua, sepantos
wajib Allah ayatna kidam. Berarti kidam itu ayat ayat kawitanana. Kumaha dalil Qur'ana, kumaha dalil naklina, kumaha wal awalu wal akhiru wal zahiru kumaha dalil aklina. Dalilu ala dalika annahu la tajaila bahwa baidai wa dalilu ala dalika eta radang hese eta dalil panghendap hadap pak enteng tapi pakai sesen mungkin apalagi kata larmuan tajamaan akal nak tegori jima terbikin begitu kumaha meraih pangkat yang tinggi kumaha meraih harta loba tanpa memikirkan kumaha kurang ibadah ka Gusti Allah ulah jika kal eta dalil anu tafsiri ikmali, ikmali itu anu DR. Kedua ayat dalil naon? Tafsir lima secara terperinci, secara detail. Naon jadi contohnya? Seperti ayat Gusti Allah. Naon dalil tafsirina? Ayat Gusti wujudu hadhil makhluk ayana iya bilang makhluk kita mah dalil naon perdalam saya ari ayana hadihil makhluk kok jadi ciri karena ayana Allah tina bidang naonana apakah tina bidang ayana alam sabada teu ayat ataukah ayana alam katerapan ku aron diri ada gitu. Pakai ini karena di penjara, menjalani apa nih? Lalu di penjara sendiri, anjir ngomongin bahwa ayat na Allah cek akli itu mah wujud hadir di tanah jadi dipuri. Nah dalil na ayat na alam dunia karena ayat na Allah dilihat tina alam dunia tina karena ayat ataukah tina yang alam dunia katerapan sifat alam dunia naon jadi dalam penjara saya tiga itu bisa ngejawab oh sabab dunia katerapan ku alam diri naon aron teh sifat anu anyar naon diri sesuatu yang membutuhkan terhadap yang anu naon tempat sasrana diri dunia interapan ku aron dan diri naon aron muharram berubah sukun dunia cicing dunia berubah aina alam dunia ke cicing ke berubah alam dunia ke cicing ke berubah matahari berputar cicing wasamsum nah jadi itu berputar kata matahari berarti naon berjalan ari bumi urang ya anu keur dicicingan ku urang ayeuna cicing apakah berupa musik berputar berarti ieu teh keur muharib na muharib teh berubah setiap makhluk nu tadi naon nu ayeuna keur berubah tadina cicing ya udah jelas ya ente keur cicing tadina naon berubah ente kegagalan tadi nanti naon kegagalan jadi sesuatu yang satunya dia berarti tadi naon iya di masjid kan hari ini masjid berarti cicing tadi robah hah mikir bentar tadi robah hari dia kainnya di mana? Kainan kain jati. Kainan kan di Cikalong kan. Di Cikalong kan dia pindah kan. Berarti tadinya
Cici gitu. Subhanallah. Eta begitu nungguin teh naon ada ya. Hah? Kipas bisa. Iya cici jalan berapa? Tadinya di mana? Di toko datang tadi berarti berubah. Cici. Sesuatu yang cici tadinya berubah. Nu tadinya berubah tadinya. Liar, halus liar koyong mau halus. Daripada tengah we melangkah kolonok. Dari harga saya sih, lalu batik. Tadi sih cincin tadi di mana? Tuh, aku masih itu. Nah, itu lu lagi kecelakaan nana. Eta kusikna lupa tiga lugu, lu keting mana? Nara celak tadi. Jadi makhluknya itu sesuatu yang diam pasti tadinya berubah. Sesuatu yang berubah lain tadinya naon? Sesuatu nu aya pasti tadinya naon? Sesuatu nu teu aya tadinya naon? Subhanallah. Alam dunia ayeuna aya. Alam dunia naon? Berputar. Berarti namanya berputar naon heula? Alam dunia ayeuna aya. Berarti memeh aya tadinya naon heula? Jeroan sedetik jeroan kakak 30% dan setengah aja kan tina teu aya karena aya tina cicing karena berubah bumi berputar alam pun bergerak berputar tegara salieur ke tahu coba di nasirah ente yang butuh tuh ayah di istrinya ada aduh zaman kini masih ayah nama insya Allah para resmi satria biar ayah kalbu kakak coba ente di jungkiran tak jungkir enta si butuh liurin mah paling liurna ente jadi perbandingan benda besar dan benda kecil kan alam dunia itu berputar tapi lamun berputar nam tegara salieuna sama perbandingan kurang palitik alam dunia seperti cai karena everton boleh di rumah diputar ke eta amata kahana muajaina jadi pemutaran berarti tadinya cicing ayeuna musik tadinya aya ada yang teu aya tadinya aya jadi naon aya di alam dunia teh tina teu aya kana aya butuh kana dat mencipta saha butuh mencipta saha akal cuma mikir memikirkan bahwa dunia yang ieu maka aya hubungan tadi hubungan hukum syara dan hukum. Jadi akal mah cuma sampai memikirkan bahwa dunia ini tadinya tidak ada, tuluy dinaonkeun di ayat. Adapun siapa yang mengadakannya tidak mampu. Sumti ayat Al-Qur'an. Qul man rabbus samawati wal ardi. Ucapkan wajib siapa yang membuat langit dan bumi, ucapkan wajib Allah. Jadi akal diperkuat hukum naon? Hah? Salah. Kakak tahu begini saja. Beri dengarti oke lah. Yang Alhamdulillah. Maka ayah hubungan syarat dengan hukum adat. Baca bagi ningali terhadap hukum akal adalah sebagai contoh sebab pemakaian hukum akal dan memperhatikan hukum syara akan menimbulkan alam pemikiran yang kabur dan tidak menentu yang akhirnya akan menimbulkan masuk pada kelompok kafir kelasifan atau kafir jabariyah. Apabila terjadi ada ayat-ayat Al-Quran atau Al-Hadis yang isinya irrasional atau tidak dapat dimengerti oleh akal, maka hukum akal yang telah dikontrol dengan hukum syara akan dapat mengevaluasi dan menjadi taksir. Bagaimana firman Allah dalam surah Al-Hasyr ayat 2. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'tabiru ya ulil albab
Artinya secara literally adalah tangan Allah di atas tangan makhluk. Kalau artinya demikian adalah irrasional karena akan menimbulkan kesan bahwa A. Allah mempunyai bentuk tangan seperti manusia. B. Kalau Allah bertangan seperti manusia akan menimbulkan kesan pula bahwa tangan Allah itu banyak. Sedangkan menurut akal Allah mukhalafatul hawadith, tidak ada kesamaan dengan makhluk. Sebagaimana firman-Nya dalam surah Al-Ikhlas ayat 4 dan surah Asy-Syura ayat 11. Bismillahirrahmanirrahim. Laisa kamitslihi syai'un wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Artinya tidak ada sesuatu pun yang serupa dengannya. Bismillahirrahmanirrahim. Maka cek tadi dia coba, dia berarti nggak perlu mikir ada ke hati, dia ada akal cuma sampai kemana dia masalah akal cuma sampai berpikir sampai bahwa dunia ada yang menciptakan. Adapun siapa yang menciptakan? Dan malah dan karena hukum nakli dalam Allah dan Rasul. Qul man rabbus samawati wal ard. Berarti akal lamun daya hukum syara bahaya. Maka diteraskan hubungan antara syara dengan hukum akal. Ketetapan hukum syara terhadap hukum akal adalah sebagai kontrol. Sebab pemakaian hukum akal tanpa memperhatikan hukum syara akan menimbulkan alam pemikiran yang kabur. Jadi lamun hukum akal tanpa ayat batasan hukum nawan syara bakal kabur, sehingga terjadi ada kafir pula sifat. Apa kafir pula sifat itu? Orang-orang yang mengutamakan akal meninggalkan hukum syara. Jalma-jalma mengutamakan hukum akal, nyalahkan hukum syara. Jadi syaratnya kalah besar pemikiran pada Allahu Akbar. Itu orang-orang filsafat, orang-orang kafir pula sifat atau kafir jabariyah. Jadi pada kota malam otak dengarti karena syarat, tok disalahkan naonan syarat, tapi lu dilompokkan naonan otak. Ente beli kopiah nomor 10, hari sirah nomor 15. Lalu maka disalahkeun nanti kudu dinaon dan nu diomeana kopiah sirahna. Ini kesimpang tukang pasrek kawan rek ngabasirah. Diletikan saya ini. Beli kopiah nomor 8, dari sirah nomor 10. Nyatu jalma teh hieup. Beli baju letik teh atau baju anu digantikan atau ka kulit terus sisit. Jadi jalma-jalma kafir-kafir pula sifat itu memaksakan otak bikin nyalahkeun Al-Qur'an. Ketika otaknya tidak sejajar dengan Al-Qur'an, Al-Qur'an disalahkan. Itu sebenarnya Al-Qur'an pantas dijadikan landasan hukum di satu negara. Subhanallah, otaknya mendirina lain Al-Quran salah. Allahu Akbar. Bahkan apabila terjadi ada ayat Al-Quran, Al-Hadis yang irrasional atau tidak dapat dimengerti oleh akal, hukum akal yang telah dikontrol dengan hukum syara akan dapat mengevaluasi dan menjadi tahsis sebagai firman Allah Subhanahu. Jadi di mana ayat Quran itu akal ta'qulil akal. Contoh, yadullah fawqa ai. Nah dia teh berarti harus ayat teh naon? Yadun ainun. Nanti udunun. Nanti adbun. Iru masuk beriji. Dua tahun ya. Berarti ayat coba ya bayang ya dulu nah dia teh panang dia teh irasional. Lamun Allah pandangan ayat pandangan itu mah berarti seperti naon
manusia. Sedangkan Allah laisa kamislihi, tidak ada titik persamaan antara Allah dan makhluk. Dipikir wakal ada tasyabuh, ada titik persamaan antara Allah dan makhluk mustahil. Kumaha gitu disalur ke yadullah, lain tangan tapi kekuasaan Allah. Dalam ayat bahasa yadullah fauqa ainihi berarti hartosna naon? Hartosna naon? Yadullah pandangan Allah, kekuasaan Allah. Sebab lamun ieu mah eta ayat mutasyabih. Ayat mutasyabih. Maka ayat 2 ulama, ke satu ada ulama kholaf, kedua ayat ulama naon? Salah. Ulama kholaf berpendapat bahwa dalam mengartikan ayat tersebut harus ditakwil, disalurkan dengan arti yang sekiranya dapat diterima oleh akal. Ayat butuhna hukum akal. Sebab kalau tidak ditakwil berarti Al-Quran tidak memberikan penjelasan. Pendapat ini berdasarkan kepada firman Allah, wa anzalna ilaika dzikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Subhanallah. Akulah Allah, pandangan Allah berarti naon dia tadi? Kekuasaan. Dina ayat Ar-Rahman 'alal 'arsy istawa. Sering dikerjakan di pertentangan. Ar-Rahman 'alal 'arsy istawa. Non hartosna Ar-Rahman wa ali Gusti Allah alal. Coba ente ala harap naon, ala harap naon, harfu jarin asliin tahtaju ila muta'al batalang kuliah di dalam waktu di dalam mana bina alal arsi majrurun bi ala aidina jurumiyah ala mana naon tapi istilah ala istilah hartosna luhur. Coba kamu di mana bente Ar-Rahman wa ali Gusti Allah alal berarti di naon luhur. Iya irasional ya kaum naon ayeuna bangsa Wahabi ya. Ayat di kaum karomiyah Ibnu Karom bahwa Allah itu ada di atas. Kurang ngaji kalah. Lamun eta dimangan secara letter Allah berarti cicing di luhur naon? Udah ketinggian. Lamun Allah luhur atas berarti Allah ngabuka naon? Tempat. Sedangkan kiamu binafsi Allah terbutuhkan tempat, Allah terbutuhkan Artinya butuhkan apa? Di mana? Berarti dismenyalahi cek akal. Terus kedua, lamun Allah di luhureun aras, ari aras makhluk Allah sanes. Berarti tadina teu naon? Teu aya. Terus dalam dunia lagi tadi lagi naon? Aras kan teu naon? Tapi aya aras di mana? Naudzubillah min. Berarti eta ayat ayat mutasyabih nyata. Apabila ayat mutasyabih menurut ulama naon? Ulama naon teh? Ulama kholaf nyata ulama paling dia 200 tahun kali ulama kholaf. Bagaimana menyalurkan ayat eta kana makna nu kahati ku akal. Karena dina kitab Ma'anijin Bayan ada bade tauriyah 1 lapan 2 makna korib makna bain tauriyah tuntun abdi ihamin ila makna bain kitab Yuharmatmu itu nombor dan nomor puasanya gambaran jadi 1 lapan 2 makna Ar-Rahman alal arsy istawa lain Allah di luhureun aras. Allah istiwaun, Allah istilaun, Allah istiwa
istiwa Allah menguasai aras lain Allah cicing di aras. Eta cek makna naon ulama kok salurkan kepada makna anu ka hati kunaon cek ulama salaf mah naon ulama salaf teh sabari ulama 300 tahun kali kakantin Nabi Muhammad Imam Abu Hasan As'ad Imam As'ari itu termasuk ulama salaf ulama terdahulu. Imam anu opat itu termasuk ulama salaf. Kata mun ayeuna aya ngaran salafi ari berimam na anu beulah dieu eta kawe lain asli. Cek ulama-ulama salaf mah para santri berpendapat bahwa ayat tersebut harus dibekukan, kalau dibekukan teh toh di manaan ya Allah mau aidi ya Allah di atas manusia itu di mana ada ya dan ulama-ulama paling dia ulama-ulama kholaf ayat Al-Quran pikir menjelaskan wajar nailaikan ikrol itu bayalinas namun ditampilkan dari mana atau jelas maka salurkan kepada makna anu kahati kunaon wah iya ngaji ronde amal doraka amal toat saleh Islam. Di antara kewajiban manusia yang balik tur berakal wajib bertauhid. Tidak sah imannya serta akan diberikan siksa bagi yang tidak benar tauhidnya. Nauzubillah min Allah. Kewajiban bertauhid ini berlaku semenjak akil balik tiba. Aya pikir ka balik nama balik tapi eta akalna eueuh wajib teu. Jawaban ke rada kurang sehari. Komolobang. Maka para santri saudi dia sebaiknya sebelum balik tun berakal satu ajar balik setiap manusia diwajibkan mempersiapkan ilmu-ilmu yang wajib di
haji jadi ilmu tauhid, kedua ilmu, ketiga ilmu coba. Jadi orang keskumisan luhur akad bakaran ngaji itu jadinya lumayan daripada ente. Nah sebaiknya memeh balik is apal akidah nusabaraha 20 hadir Alhamdulillahirabbil bab wudu nangis dipraktekkeun kumaha salat nah eta ngaebatan sambil lamun teu masangkeun manuka apa duka moal dalilna sifat naon ta sifat hidam jeung bako duka terang kumaha abdas duka kumaha tetepan subhanallah itu kehebatan sakti dan poin terbalik bukan paling ketiga ya. Mungkin najis paling kedisiplinan itu dan biasa sholat kalian alhamdulillah berjamaah subuh biasa udah mereka setengah 2 setengah 5. Jadi imam walid itu diajar budak penting diajar berjamaah subhanallah. Tapi kewajiban bertauhid ini mulai berlaku semenjak akhir balik tiba oleh karena itu sedikit saja. Alhamdulillah, tak balik. Disbalik syahadat dan keras akidah keras. Ada satu waktu kalau muslim kalau naudzubillah ini hancur amal urat. Iya pentingnya tauhid. Baca manu terkadang budakna Allah bisa nyanyi lebih kanaon. Asup-asup ke ganti-ganti. Ai ditanya wujud kita bakal teu bisa teh kumaha di akhirat. Allah. Kumaha dari sifat wujud bukan. Teu buka ka era itu kan biasa. Kita baca Quran kakaneangan dengan aya latena. Yasin geus kaya asin. Belah dina kolotna kumaha teh maca yasin kumaha. Tapi lamun para santri geus bener-bener ngawas dalam masalah sapinah nabi jangan geus katalan. Bismillah. Allahu akbar. Alhaqna bihi dzurriyyatahu bakal dihijikeun bapakna lejeng ngajadikeun budak lamun tauhidna bener. Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum. Jalma-jalma nu iman jeung jalma nu nuturkeun ka jalma nu iman budak urang incu urang wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin asal punya keimanan katauhidan nu kuat alhaqna bihim dzurriyyatahum budak anjeun budak incu urang bakal nuturkeun di surganya Allah mun tauhidna hebat lamun teu tauhidna hebat kan budak-budak kamuliaan budak-budak pangkatna luhur ai ngajina teu bisa maca Quran aja naon dibilang ini
ai jiwa oh aja Allah Akbar hebat asal bapak yang minum itu biar berpisah sebentar di pesantren untuk bersatu selamanya di akhirat. Kumaha budak kedaku di pesantren mah tanahna teu ada sawab-sawab besarua. Dan berdua bisa kali. Kan saya pesantren saya berjamaah barulah maca Quran ari budak ibu di pesantren teh kunaon teu saya. Gitu. Maka nugrah nu pangedena alhamdulillah. Kalau mau ya satu nugrah yang besar alhamdulillah bisa sholat coba untuk masa anak sosial dan keluaran SMA keluaran itu bisa sholat alhamdulillah untuk dengan hayang kawetan oke pada tempat itu pemimpin terkadang ya salah kalau menuntut baru kita sujud jadi udah kes tiga terakhir udah ayeuna wis apa sampingan auto turun gitu alhamdulillah itu nugrah apa gede pasal kedua syahadat itu Allah